Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Para wargi sadayana jamaah panguwasan undangan Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring apal kuliah cari di lapangan mah maksimal setengah jam. Setengah jam mah elek-keseke patunya punya mata moal lagi teuing jaba engke murid buka jeung naon rek baranya ayeuna geus kabayang pokona kamana ibunya hareup bapak kamana ngalieur itu oge geus paham ngan anu jelas urang ngaguar salah saji ayat Al-Qur'an. Al-Quran mangrupakeun ditulis ku bahasa Arab sebagai bahasa komunikasi antara Allah jeung Rasulna. Dina komunikasi itu bisa berupa paham, bisa salah paham, bisa kurang paham atau gagal paham. Sangkan orang kegagal paham karena Al-Quran, maka orang butuhkan penafsiran Al-Quran anu jelas metodologinya. Insya Allah simkuring bade ngabahas Quran surat Al-Qadar. Para wisadayana sebagai tahap awal surat Al-Qadar surat 87. Dikeun memahami surah 87 kudu apa 8 genep temana. Tema surat 8 genep Al-Alaq itu ngajelaskeun wahyu Allah anu munggara. Didinya dijelaskeun sangkan urang teu salah paham kudu ikro sering maca. Maca diri, maca beungeut sorangan, maca alam semesta. Nu penting mah kudu ngaca gitu. Ngaca, so ibu mau kaca kemana-mana, bisi robah bangetnya. Di kaca mau marobah ngan ulah ngenteng anu peupeus. Dina surat Al-Qadar itu jalma kehidupan jalma anu keterbimbingan ku Al-Qur'an. Itu sisi munasabatul ayat, sisi keserasian tema. Sarang ayat sarang surat Al-Maimunah. Anu kadua asbabun nuzul surat dina tafsir Al-Qurtubi dijelaskeun. Simkuring nulis tafsir itu jujama unggul. Mung satahun lah sajud teh kitu wan ayat. Sadinten saayat teu bukuna aya di balik kitu tuh. Nah ieu bahan kanggo orang sadayana kumaha sangkan orang memiliki ambar berkualitas. Umur orang kan teu apa. Nah isuk orang masih kena manusia atau ge disebut mayit. Wallahu a'lam. Nah Rasulullah ngajelaskeun ieu asbabun nuzul ngajelaskeun surat anu bade dilungsurkeun. Dina tafsir Al-Qurtubi dijelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misahkeun 4 jalma di zaman Bani Israil nu ngaranna Hizkil, Ayub, Zakaria, sareng Yusuf bin Nun. Ieu 4 jalma ngabogaan umur 80 tahun. Cingpa nomor 80 saha aya di dieu 80 tahun Yuswana ke ayah ge moal hadir
keseripuh cenah saeungna. Geus 80 air yang deukeut aya 75 74 mah aya. Ieu jalma nu opatan tadi ngabaguaan umur 80 tahun. Walam yasilah teu pernah maksiat ka Allah walau tarfatain. Sok sanajan sakiceup mata. Itu 80 tahun teu maksiat sakiceup mata. Urang mah setengah jam ngaji, setengah nurutan, setengah tibra. Salat ngaloyongna ka mana komo tarawih bacaan panjang malah. Lainnya lebaran pungkur. Walam yasilah wala tarfatain. Ternyata engke maksiat ka Allah, teu daraka ka Allah sok sanajan sakejeng mata. Itu umur berkualitas. Sehingga para sahabat nu ngabandungan tadi sadayana hayang boga umur berkualitas, tapi teu mungkin umur 80 tahun. Tanalika para sahabat hoyeungan ngabogaan umur, maka malaikat Jibril ngadeuketan ka Rasul, ya Rasulullah, umat anjeun bakal boga umur berkualitas. Nyaeta lamun dibimbing ku Al-Qur'an, maka turun Quran surat Al-Qadar. Asbabun nuzul itu ngajelaskeun maksud surat diantarana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kan ujug-ujug inna anzalnahu. Lamun hayang umur berkualitas, ulah lepas tina Al-Qur'an. Ulah dicekal we Al-Qur'an dibaca itu sing kaharti. Rumah tahfidz di mana-mana, tapi ditingkatkeun kana tafhim, kana pemahaman. Nah, ayat kahiji, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kahiji ngajelaskeun iraha turun Al-Qur'an. Nya diwalarku ayat kahiji, inna anzalnahu. Sanyana kami geus ngalungsurkeun Al-Qur'an fi lailatul qadr dina peutingan anu mulia. Kecap angzala jeung nazala aya bentenna. Angzala mah turun sakaligus. Nazala itu turun dicicil atau bergantian lamun dialaman. Aya kecap nazala, aya kecap angzala dina Al-Qur'an. Angzala diulangi 63 kali, nazala mah ngan seukur 12 kali. Anjalnahu, kami ngalungsurkeun hu eta Al-Qur'an sebagai panduan hirup urang sadayana fi lailatul qadr, lungsurna dina peutingan anu mulia. Lapan Al-Qadar dina bahasa Arab itu nu kahiji artina pengaturan. Anu kadua tafsir Al-Qasimi mah strategi dakwah. Nu katilu mah dina At-Tolaq ayat 7 hartosna sempit, wa man qudira alaihi rizqu, ajal mah dijambarkeun rezeki, ajal mah disempitkeun rezeki. Tanu kaopat mah nyata Al-Qadar itu artinya kemuliaan. Inna anzalnahu, sanyana kami ngalungsurkeun eta Al-Qur'an fi lailatul qadr dina lailatul qadar. Dina kitab At-Tibyan fi Ulumil Qur'an itu dijelaskeun proses turun Al-Qur'an. Anu kahiji Al-Qur'an nungsur sakaligus ka Lauhil Mahfuz, bal huwa Qur'anun Majid fi Lauhil Mahfuz. Lauh itu lembaran, mahfuz anu terjaga. Anu kadua fi Lauhil Mahfuz turun sakaligus ka Baitul Izzah, rumah kemuliaan hartina teh. Ti Baitul Izzah ka samai dunia. Ti samai dunia tah nu tilu tahap sakaligus
tanu terakhir mah fi samai dunia dilungsurkeun ka Nabi secara berangsur-angsur. Turunna eta Al-Qur'an teh dina kurun waktu 22 tahun, 2 bulan, 20 dinten, itu dina ulumul Qur'an mah. Nazala itu ti malaikat Jibril lungsur ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urutan Al-Qur'an itu teu dumasar kana turun, kronologis turun, tapi tauqifi. Dumasar kana perintah ti Jibril ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ti Rasul ka sekretaris anu ngumpulkeun Al-Qur'an. Tina Al-Fatihah, Al-Baqarah, kapan Al-Alaq nu panggeulana. Itu Al-Qur'an lungsur atawa disusun dumasar kana tauqifi, penjelasan ti Rasulullah secara langsung. Anu salajengna itu ngaran-ngaran surat dumasar kana tema anu dibahas. Al-Fatihah pembukaan lain penutup, numatak urang tutup ku Al-Fatihah ieu riweuh jelema. Urang tutup ku pembukaan ira menutna atuh. Kan Al-Fatihah teh bubuka, urang tutup ku pembukaan, kapan teh nyambung ira nutupna atuh. Numatak ayyama akmaltu lakum ayat terakhir. Nah, inna anjalnahu fi lailatul qadar. Aya nalika Rasulullah nalika bulan Ramadan itu ya tadarusunahu. Sok tadarus, tadarus teh mun salapan urang, saurang maca, salapan tibra, eta tadarus. Mun salapan ayat teh saayat sewang bandungan sing leres supaya turhamun ulah ngalamun kitunya menang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Malaikat lungsur dina bulan Ramadan tadarus sareng Rasulullah. Nya sadinten teh sebagian, sadinten sebagian gitu. Nya Al-Qur'an tamat salami 30 wengi, 30 balikan, 30 bahasa. Disebut Quran 30 juz gitu. Lain kudu tarawih sarokaat, sajud gitu, pe kari kuatna. Di Mekah mah memang sakali tarawih sajud. Nurutan pek bae kaduga mah. Ngan sakali isukan areueuh jamaah teh kitu. Lu ke kamarana dengan anu cepat atau anu lambat gitu. Ieu mah mata orang sok nanya imam bagian saha. Si anu mah odong-odong, si mah elak gitu. Nyai tarawih setengah jam meni lila teuing nonton sinetron beka ceurik wae kapan teu pernah lila. Tangke orang jelaskeun kira hati juralit mikir teh. Margi karena Al-Qur'an itu sebagai hudalinas. Hudan itu panduan nu kedah dibaca. Ibu upami nyumi sok dibaca petunjukna teu. Tah dibaca heula atuh. Buat yang didinya kunci ata bisi kunci asa dari ieu. Da dibaca heula sebagai hudan panduan hirup pituduh lain pitunuh ka pituduh ke manusia. Kulantaran pituduh ke manusia, sedangkan al-bayinat oge aya penjelasan anu dirinci ku Al-Qur'an. Di antarana bab waris. Bab waris dirinci kabeh ku Al-Qur'an. Maka cara aya bentrok masalah fikih mawaris mah. Salat magapan aqimus shalah carana sholu kama raaitumuni usolli. Nah urang kelaskeun ayat anu kadua wa ma adraka ma lailatul qadar. Anjeun apa saanu merenya ka anjeun ngeunaan hakikat lailatul qadar. Upami ayat ngagunakeun wa ma adraka itu benten sareng pertanyaan biasa.
Wa ma adraka itu ayat 13 ayat dina Al-Qur'an. 10 ayat nanyakeun tentang hari kiamat. Nu 3 mah nanyakeun tentang Al-Qadar, terus At-Tariq, oge Aqobah. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Aqobah. Aqobah teh jalan nanya. Tapi jalan ka gunung, jalan satapak. Sakumaha gunungna luhur, lamun urang reuyeul ka luhur pasti gunung luhur aya di handapeun sampai dampal sampean urang. Al-Quran sakumaha berat lamun dikeureuyeuh pasti urang bakal hafal. Segala persoalan yang dilamun dilaksanakeun. Seandainya malah geus seandainya. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar, anjeun apal naon disebut Lailatul Qadar. Ayat katilu sebagai jawaban. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Pentingan anu mulia itu khairum min alfi syahrin. Leuwih alus batan 1000 bulan. Nah, Lailatul Qadar nalika lungsur Al-Qur'an itu disebut Lailatul Qadar, kapungkur moal balik deui. Tapi engke aya si Rasulullah Lailatul Qadar penting anu mulia leuwih alus batan 1000 bulan. 1000 bulan itu sebenarnya 84 tahunan. Tadi kan 80 ka umat ajen Muhammad leuwih di 80 itu menang keadaan. Sok sanajan umurna teu mencapai 80 tahun. Lailatul Qadri pentingan Lailatul Qadar khairum min alfi syahrin. Leuwih alus batan 1000 bulan. 1000 dina bahasa Arab cantang tu nuduhkeun jumlah 880. Aya mobil hijet 1000 mun langit hiji dengan sabaraha. Cantang kitu. Hijet 1000 aya keneh 880 pulau nu hese dihitung disebut pulau 1000. Lamun udah anjing, Pak, nuganekeun langkah 1000. Lamun anjingna geus 100 langkah balik disebut langkah 100. Henteu, langkah 1000 we anger. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang kapoekan, kan gitu. Baheula yang bercahaya aya nama kapoekan hiji. Beribu aku ingin hidup 1000 tahun lagi. Alpasana itu 1000 tahun. Teu can berarti nuduhkeun kana jumlah, tapi nuduhkeun kana loba. Lauk nu asa dihitung bakat kulanya disebut baik lauk 1000. Binatang anu ngarayap nu sukuna loba disebut tinggi. Jeung batur mah kaki. Tah sok hitung teh 1000 teh. Nah, saeutik lah. Lailatul Qadar khairum min alfi syahrin. Dibimbing sadinten ku Al-Qur'an leuwih hade batan hirup 1000 tahun 1000 bulan gitu. Hirup sadinten dibantu ku Al-Qur'an lebih berkualitas daripada dipoekan ku Al-Qur'an. Naon sahabat mah Lailatul Qadar itu lebih halus batan 1000 bulan. Seolah-olah mengulangi turunna Al-Qur'an. Tanazzalul malaikatu, sebab kahiji malaikat teh tanazzala itu turun bergantian. Turun sagaligus tanazzalul malaikatu. Para malaikat turun saja bergantian. Waruhu oge malaikat Jibril. Dia ngaranna gaya bahasa Vietnam. Disebut umum tapi di sebagian disebut khususnya. Para santri datang ke abus ka hemna, kan hemna ge murid. Tapi gaya bahasa Vietnam tanazzalul malaikatu waruhu. Turun bergantian malaikat dan malaikat sareng malaikat Jibril piha dina eta peuting Lailatul Qadar.
Teu turun sorangan rek naon rek kirim THR nya. Ngadaguan minyak turun moal dalin pabrik minyak eta teh. Bi robihim min kulli am. Kalian izin pangeranana min kulli am, bi kulli am, dengan membawa berbagai macam urusan. Kan orang gitu lepas dina urusan uruskeun. Lomba ka mana uruskeun ke mau orang diurus ku batur. Bi robi min kulli am. Naon inti kulli am? Salamun, memberikan jalan keluar dina segala persoalan hirup. Salamun dina Al-Quran itu ayat sekitar 42 ayat. Ngalamun dibagi-baginya salamun ayat 4 macam. Salamun teh kasalamatan, ketenangan, ketentraman, jalan keluar salamun disebutnya. Salamun masalah mah aya, tapi Allah memberikan jalan keluar. Kumaha sagala ngarensekeun sagala persoalan itu Allah maparin jalan keluarnya. Nu kahiji salamun dina abdi doa dina surat Ad-Dariyat ayat 24-25 dijelaskeun. Hal ataka haditsu dhaifi Ibrahim mukramin. Ibrahim nuju istirahat dari Siti Sarah. Terus katamuan dina Quran mah aya tafsir mah aya 8 jalma atau 10 jalma, pokona mah leuwih ti 10. Nyata tamu Ibrahim anu mulia. Iddakhulu alaihi faqulu salam. Nalika lebat ka bumi, nalika bade abus qalu salama. Aranjeunna ngucapkeun salama, doa ka Nabi Ibrahim. Para bapak sok lebat ka bumi maca salam. Nah, geuning grepe. Ibu sok maca salam. Kartos teh itu salam. Ternyata di urang gumantung redaksi salam. Assalamualaikum, tak pasti rek nagih. Kitu kabayang teh. Assalamualaikum, pasti rek newak kata jelema teh. Assalamualaikum. Eta rek naon dah? Rek minta sumbangan eta mah. Ari jawab salam ku maca salam, assalamualaikum. Salam. Kum, lam kapan kitu? Jika maca amin kumatung kana waladolin eta teh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin patos dah kitu. Waladolin amin kitu sing bener maca. Dicecerah sing kuring ngajar, nangka punggur ngajar ngaji. Para bapak lebat ka bumi ulah juga haya mereket gebluk kasih bapak abus ka imah. Cik atuh istri teh doakeun pala putra teh aya nu ngajeng ustad abdi teh atos maca salam kah dicarekan ku pun bojo. Kunaon kitu? Maca salam teh abdi teh jiga khotib assalamualaikum kitu. Jadi pun bojo teh apaleun kana salam. Assalamualaikum gitu rada lekoh. Dijawab ti jero teh dalila jika nama keur nyangu ku hawu baheula mah. Istri nanti abus heula ka kamar ngaca heula. Darah remong teh. Ari muka panto geuning sia. Geuning sia sugan tamu, abus we kuas tamu. Kan lieur da jalma teh lu kalieur bapana lu kali gunana gelieur itu teh. Geuning sia sugan tamu cenah pantes we bari remong teh kitu. Mata ngajina kudu duanana ulah ngaji sabeula, soalnya soranganna mah capek. So, kudu duanana bu ajak si bapak teh, Pak ajak bojo teh. Kudu tong ngajelaskeun lah apa modal ngajelaskeun sia cenah. Geus beak modal mah hese lah. Ngaduakeun ka bare urang, tapi tahu pasalim ale duakeun.
salam itu berarti bari ketenangan sing marah mah ulah maca salam bari baeut gitu. Qalu salam ucapkeun salam assalamualaikum. Diwar ku Nabi Ibrahim serta disuguhan ku Ibrahim teh bakakak anak sapi al-ijlah. Disuguhan tapi ieu pandangan ngaraongkong hungkul teh dugi kana eta bakakak sapi teh. Ieu teh disuguhan tapi teu nepi, di urang mah can disuguhkeun geus beak beda. Ya ibu dengan mau kantong kawanangan teh abuskeun biasa. Da moal saep di orangan mana sikana kantongkeun keur bekal jan efek bae gitu lah. Kalau bejaga ka pribumi gitu. Nah, alungitan jeruk teh eta tah. Mau kantong teh curiga gitu. Qalu salamat ngucapkeun salamat. Ibrahim ningali tamuna tuangna beda. Nah, disuguhan tapi teu dituang. Cek eta jalma la taujal. Ulah sieun Ibrahim geus sieun ningali tamu kitu mah. Lamun jiga sahabat Nabi mah kapan kapunggur saha nu rek ajamu ieu tamu. Kulantar rotina sakedik nu tamuna loba dipoekan. Tadi poekan ruang tamu teh. Terus taruang roti. Dicaangkeun rotina aya kene. Tadi urang ada roti nu mana tak kitu. Di urang dipoekan teh ngaleungit jeung kelar-kelarna tak kitu hebatna di urang. Salaman suguhan teh jiga sahabat Nabi lah. Poekan ke bakal leungitkeun bae lah. Kamana kelar tadi mah aya mungkin eueuh abus kana kelar leungeun dua kapan teh bisa keluar deui kelar ngapung ke eta reuwas gitu tong kita ngapung. Qalu salama gitu ngucapkeun salam sok ucapkeun sing tarik maca salam teh gitu idza tahu fasalim alaih. Salam itu lamun lobaan cukup salah saurangna ulah belum kompak belum kompak ulangi salah nu ngulangi dah cukup salah saurangna cek hadisna belum kompak nih sing dipugu tanu kahiji mah qalu salam salamun kaum mungkarun ucapan salam ti jalma nu teu dikenal. Nah sabada ngajelaskeun kuring teh utusan Allah malaikat anjeun teh bakal boga budak bigulamin halim budak anu bagir tah mereka bergembira atunya maca salam teh. Istrina Sarah ngomentar piraku kuring boga budak kapan geus monopos geus kolot pokok salakina bukan bae tuh era cunap-nap teh incu boga anakna keun bae ti dituna atuh pokok salakina mah mun kitu teu boga salaki ti mana we rezeki mah kitu riweuh eta mah ti mana we anak mah rezeki mah Allah mah Rahman Rahim Rahman Rahim teu puguh. Dina Al-Quran salam itu doa anu kadua karakter itu dina surat Al-Furqan dijelaskan wa ibadur rahmanil ladzi yamsuna alal ardi hauna mah sederhana hirup mah sederhana teu mewah teu miskin sederhana. Nu kadua ciri ibadur rahman itu wa idza khatabahum jahilun lamun komunikasi lamun pepanggih jeung jalma-jalma jahilun anu bodoh ieu jalma qalu salama ucapanna pikabungaheun jalma diajak nyarita urang asok kitu ka batur kitu ulah papanggih teh baeut qalu salam ucapkeun salamet ka jalma-jalma nu bodoh. Bu bari ka mana ih amit teh ku si eta sok sangareup Pak ulah dipoyok jelema teh kitu. Cik bu lamun aya jalma make kopiah dendek mamawa map ka bumi rek naon eta teh
Nggak sumbangan, kesekitar harus ku ibu tete mana sumbangan. Tahu orang mah ngomong tara make data, nu mata kriweuh ka dituna teh. Buat teh ngerek nganturkeun sertifikat ka urang teh, anas ditolak. Itu disebut distorsi pemikiran. Tadi kapan taraweh, imam bagian saha? Rek naon neangan sakedeung pasti tadi jelema teh. Dibere setengah jam lila, taraweh main bola mah sajam setengah teu ngarasa lila. Jamna anggar keneh, jamna sarua teu abad taraweh malila. Ari kana main bola aya lamun Persib menang Bapak menang pahala dalilna. Cik lamun menang Persib Bapak menang naon? Lamun Persib menang naon. Nah hanya aya tarawih malila. Sim kuring pernah diprotes ku bapak-bapak nu tah jumaahan. Saat ka hartos cenah itu di Masjid Agung tah. Saat ka hartos khutbah tengan lami teuing cenah kitu. So khutbah bakal nyari ustad irahanya angusna cenah kitu. Rek balanya bisi beakeun nu ngomong mah hate eta kitu. Ngan geus kabaca kitu hungkul. Ngalipna geus teu ka dieu pasti ka pidu, ka kaler, ka kulon minimal tanah. Cik ibu-ibu lamun dipoto sok dendek kunaon? Pieu tah, pieu. Kurang ku sok dendekkeun. Butuh sandaran eta teh. Lamun tengah-tengah eta geus leungit sandaran. Mata pieu eta teh otomatis kali itu teh butuh sandaran, butuh duit. Wah loba pangmau teh pokona. Itu disebut distorsi pemikiran. Distorsi tijuralit mikir lamun dina bahasa Inggris mah. Ya gitu. Nyumbang 5.000 kana kenjel ge badak teuing Bu. So, tapi lamun kelalajo tongtonan mah 100.000 teh asa leutik. Ieu disebut distorsi pemikiran. Mikir teh salah karena Quran dengan sodon. Lah cenah karena Quran manggeus kitu, karena hadis kitu. Nah itu disebut distorsi pemikiran. Nu disebut distortion, pemikiran anak ukur tijurali itu mikir. Anu kadua disebut delusion, mengadelet sebagian. Bu gerang ngaos lah batur itu ngaji kalakuan anak itu tah kitu. Saha batur teh disebutkeun. Dan bisa ditanya data, tanah mata saha batur teh pasti ngahulang dawa datana. Jalma ditanya pasti kamun kaluhur pasti datana teu aya. Sehingga di bohong pasti kaluhur melongna teh kitu. Tara tungkul pada husuk gitunya. Tuan nunutan oleh Allah. Kalau salama ucapkan salam. Aya jangan simkuring bade ceramah ka Pangalengan. Di jalan Tol Muhammad Hotel Liren di hanapeun jembatan. Diketrok kaca teh. Cep cenah nyuwunkeun artos sabaraha Bu? Asa udah 3.000. Aya 5.000 cukup mah gitu. Oh cekap pisan 3.000 ge cukup gitu. Dibasian tuh. Hatur nuhun sing salamet sing biasa widi ka dieu tos kitu ngomong. Di Pangalengan wengi meureun tunuh eta ngerem mobil hampir-hampir ka jurang. 1 meter deui cenah kitu. Tadi teh ingat sing salamet sing ka dieu deui sakitu. Kadinya deui we da poskona di dinya keneh. Bu ka dieu tes rugi euy DC cenah ieu Bu tamihan 50.000. Tadi 5.000 sing salamet ngaduakeun ieu 50.000 kumaha ngaduakeun anak. Urang didoakeun teh cantang tuh di nomor dasi bari menang korupsi cantang tuh dijabah. Ulah sok sudon beda bukna ieu eta mah pasti copet cantang tuh. Kuota yang menjaga ajangan jadi copet gitulah. Itu ulah aya sudon nu mata beda hadis Nabi rada berat.
man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Lamun hayang urang ucapkeun salamat iman ka Allah jeung Rasulna, hormati tetangga anjeun, ulah pasewa jeung baraya teh. Ieu memboga gang paeureun-eureun kalamun maot kaluhur kapan. Sebut pasaran ngapung di Kapungkur di Bandung mah gitu. Hormati tetangga. Nu kadua, man kana yu'minu billah diulangi deui. Fal yukrim dhaifahu ulah sudon ka tamu teh husnudon. Tuh itu metoha limaan ngarampok atawa namu. Pasti balik kudu diongkosa, diantarkeun. Candana acan geus lieur urang mah matak capek wayahna we da mikirna ke goreng. Anu katilu mah man kana yu'minu billah wa yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Komen anu alus atawa repe. Margi ngomong hade teh keun kabatur kana diri urang. Ieu cenah hujan, buah-buah hujan. Meureun abus angin, nelpon bade ngaos moal nabat moal tungtungna. Ieu teh jelema geus goreng supaya aya batur lamun teu ngaji kitu. Yo urang ngaji siapkeun payungna, siapkeun ongkosna eta anu hade mah. Abi moal ngaos, aya tamu mah jar ngaji atuh. Falyaqul khairan aw liyasmut. Ngomong anu hade atawa goreng, sabab ngomong goreng itu mangaruhan kana perilaku urang atawa laku lampah urang. Secara teori, apa yang kita ucapkan itu ya akan terjadi. Rasulullah kata singalongok jalma anu teh damang, sepuh. Halongok teh Rasul anjing-anjing. Cek Rasul teh tuhurun illa basa tuhurun insyaallah muana naon insyaallah damang. Eta nu di layak nu di longok teh ya Rasulullah Allahumma ieu teh demamna tinggi. Nu kadua al ajuz ieu teh geus nini geus aki-aki geus kolot. Anu katilu ziaratil kubur geus pantes diantarkeun ka kuburan. Rasul kepingin eta jalma naam idan. Apa yang kau katakan itu yang akan terjadi. Nyawa di laung isuk sorena maot eta jalma teh dahayana maot kitu. Didoakeun hadeku Nabi malah hayang maot nya wilujeng mah kitu. Secara teorinya apa yang kita ucapkan diucapkan ke orang teh itu bakal terjadi. Sok ibu sok nunutan, naon aya rencana nunutan teu aya. Tapi geus ngomong lah teu menarik khutbah teh reupe peureum teh eta teh ngomong sorangan ka diri sorangan disebutna afirmasi eta teh kitu. Secara teori itu John Campbell itu salah seorang ahli NLP menjelaskan kisah Nexismen. Nexismen itu pegawai kereta api, tapi bagian ngajaga kulkasnya, storage penyimpanan daging ke rumah makan. Diberi liburan tapi tetap kudu ngajaga storage sangkan stoknya tersedia. Nalika mariksa jero daging di jero kulkas kakunci di luar. Nya akhirna mah teu bisa keluar. Cek Nexismen bisa jika nama maot abdi teh sabab jalan keluar bakal maot beku juga daging. Nulis dina kayu mun bahasa orang mah penting ieu teh tidak bisa tirisna. Terus ternyata sobatna neangan kapanggih anjeunna teh geus morongkol maot membeku. Dicana ke rumah sakit hasil otopsi itu Nexismen mati kedinginan. Dibikeun ka para nanti ka para teknisi ieu teh maotna kedinginan. Sabada di parios ieu teknisi nu panggalna protes. Ieu kulkas keur diomean teu jalan. Ieu teh make kipas biasa. Sarua jeung suhu ruangan.
nabat bisa maut. Ternyata ieu teh cek hasil kesimpulan para medis, ieu mautna ku pikiran sorangan. Itu pikiran sorangan bisa mematikan diri. Ibu kantos jam 3 bade kajaman, bade iba, bade mandi. Duh tiris bade ngadeke. Nu tiris mah awak kurang, cai mah teu naon. Ibu kantos teu damang bapak baru pahit. Nu baru teh pahit, nu pahit teh letah atawa baru. Tah kitu kade ulah salah rarasaan teh atuh. Asin amis, asin gepu amis tong pasea, kumandu kana perasaan. Nah itu pentingnya nalika orang husnudon ka batur supaya teu capek pikiran teh. Jigana wah loba jigana mah kitu. Nu mata cek Nabi payakul khairon ngomong ka diri sorangan teh sing hade auliasmut atawa repe ngomong WA momen teu paralubu sarwana. Masih akan perkara nu eueuh manfaat mending repek. Palyakul khairun awliyasmu. Jadi nu kadua mah karakter. Karakter itu terbangun tina pikiran heula. Pikiran engke ngabentuk perilaku. Mameh ibu balanya daging hayam teh kapan mikir heula. Sabaraton molik hayam teh gitu. Sabaraha kilo kapan mikir heula. Terus ditulis kena kertas. Lah ngaduana paling 1/2 kilo. Bisa sobat tamas 1 kilo. Nulis daging hayam wae teh hayu 1/2 kilo tuh parapat. Tadi anggeus-anggeus diskusi heula. Pak itu cukup 1 kilo kurangan atuh itu kan tina pikiran heula. Nah pikiran itu dituangkan dalam kegiatan disebut perilaku. Perilaku lamun ibu ngalaksanakeun di kegiatan 3 kali itu jadi kebiasaan namina teh. Talamun kebiasaan geus diulangi 10 kali ngaranna karakter. Lamun karakter puluhan tahun itu disebutan nasibun, nasib dina bahasa Arab. Kegiatan anu geus terlaksana saringan rek goreng atau rek alus. Model bapak ngerokok itu keabusna karena nasibun. Itu logika geus teu bisa jalan. Cuk ibu teh Pak, iran ngarokok teh daripada rokok mending eureun jeung maneh. Itu kan logika geus teu jalan. Kakaran ke lamun diamprokeun jeung peristiwa nyata, data nyata kakaran eureun. Jiga Firaun kapan? Nalika didawah Nabi Musa mah ana rabbukumul a'la. Nalika disaharikeun ka laut kan kitarlak amantu bi rabbi Musa wa Harun. Itu ada teori konfrontasi nu kitu. Jalma ngaroko wae tah ronsen teh beak jantung teh eureun terus. Are terus eureun. Itu teori konfrontasi kitu. Lamun jalma itu kan bicara geus teu bisa. Ilmu geus teu jalan. Itu disebutkan nasibun. Maka sim kuring tanya, Pak Wadi Basid Agung Ciamis. Ustaz, bagaimana hukum ngarokok di masjid asal nama? Masjid di tempat ngarokok tempat ibadah. Saya cenah hoyong liren ngarokok teh sabaraha tahun 21 tahun. Geus golongan B 4B kitu-kitunya. Itu teh abi geus 21 tahun hoyong liren ngarokok tapi susah. Cobi ulangi jika kata-kata Bapak bisa salah. Hoyong liren tapi susah. Susahna di mana cing teh Pak? Teu ngajawab. Karena Ramadan teu ngarokok. Tapi engke magrib balas dendam. Saha nu tah balas dendam? Tah sim kuring mah teh nyebutkeun halal haram ngaropek bae teruskeun mun aya manfaatna. Lamun aya manfaatna teruskeun mun eueuh liren. Logika mah kitu. Aya manfaatna teruskeun sabab dalil min husnil islamil mari tarkuhu ma la ya'nihi.
Panghade-hadena keputusan itu ninggalkeun perkara nu teu aya manfaatna. Manfaatna teruskeun amun aya mah mun eureun liren kapan cari alternatif yang baik. Sebab ilmu teh jadi sareng jadi hikmah. Aya jalmi dina surat Al-Qamar itu aya ilmu jadi hikmatun balighah, jadi orang-orang bijak. Nu kadua malah jadi pengkhianat ilmu sendiri. Nu dipanjara jelema bodoh, jelema palinter. Palinter dengan kabalingan ka dituna. Jauhin kalau salama, ucapkan selamat dengan orang komunikasi jeung sawae oge gitu. Tah ulah suudoan capek menyang husnudan. Anu katilu mah jalan kehidupan. Yahdi bihillah man ittaba ridwanahu subulas salam. Allah nuturkeun jalma anu ngabimbing jalma anu menuju subulas salam, jalan anjeunna jalan kahirupan. Yuhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur, sarta ngaluarkeun sagala persoalan tina kahirupanana. Tanu kaji mah jalan keluar. Urang ali Ka'bah Allahumma antas salam wa minkas salam fahayina robbana bisalam. Nuturkeun parentah simkuring dina sasi Juli itu konsultasi sareng pengusaha pengusaha armada bus. Ayeuna gaduh karyawan 1.300. Ustaz dina masa PPKM itu bus teh anu jalan. Armada pokoknya di jalan, perkantoran di jalan, supir kena areureun. Tapi kalau batang hiji maka kapan kudu dipasihan gaji. Konsultasi sareng Depnaker sareng BPJS itu Pak katanya setengahnya di PHK aja. PHK malah jalan keluar ke haji, tapi jalan kematian PHK. Terus saran Ustaz naon? Dibere dongeng kisah. Dina Quran teh aya dongeng Nabi Khidir sareng Musa. Musa diajarkan Nabi Khidir. Cek Nabi Khidir anjeun boga ilmu, kurang buku boga ilmu. Nah nu kahiji teh pelajaran teh naik perahu. Paraona mana nginjem anu alus. Dugi kahiji laut, hiji pulau. Eta perlu di bolongan ku Nabi Khidir teh. Diprotes ku Nabi Musa, ya Musa. Urang teh nyem parahu tapi kalah di bolongan ku dirinya lain nganuhunkeun. Cek Nabi Khidir innaka lan tastani maya sabar. Anjeun moal kaharti ilmu kuring. Sabada perjalanan jauh balik geus papisah euna. Tapi jelaskeun heula maksudna. Dia pulau teh aya hiji raja nu siap ngarampas perahu anu alus. Supaya perahu teh dirampas mending dibolongan. Teu kerolap kapan perahu teh sementara tapi teu nepikeun ka teuleum. Urang teh boga pakasaban, boga harta. Cik mending dirampas jeung nyawana, mending sebagian harta dibikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi orang leungit jeung harta-harta lain harta hungkul. Harta di Jakarta itu tilolok sebagian, tapi kan kepin ngamunculkeun deui, itu mah hak batun hak urang. Tasim kuring diaran kieu, ji pokona mah dirinya boga dana talangan, boga dana tabungan. Aya cenah Ustaz bade meser armada 15 unit. Sok atuh korbankeun hiji unit cukup beureun dengan gaji pegawai. Ya, cenah leuwih dicukup gitu. Nusuk eta dana talangan keur meser armada pikeun sodaqoh ka karyawan. Wah, yo manajemen langit teu kaharti. Nu sapokan tuturkeun deui anu boga kahirupan. Ta sasi Juli akhir dibayarkeun 1.300 karyawan dipasihan sanes sodaqoh sagede sebesar gaji. Saratos dipasihkeun.
tadi pertengahan Agustus aya telepon ti Depnaker dapat order ti Menteri Perhubungan kudu ngajemput karyawan jalma anu teu tiasa balik di Jakarta. Saha nu di eta hiji ngan perusahaan saya unggul cenah sok jemput atuh. Ternyata ongkos limaan sami sareng sabeus eta kitu dibayarna teh. 10 sabeus sami kitu. Akhirna hasil kalkulasi keuntungan teh malah 2 kali lipat tina harga nu dibayar. Sajeuna manajemen langit teh kaharti. Sabab lamun dia sodako pasti kurang, tapi lain memirampas semua. Sakabena maning dilalapkeun sebagian pikeun nulungan jalan. Kadang-kadang mah urang mikir teh lamun dibikeun bae akan tantu. Ikuti sebut subulasa. Jalan kehidupan. Cik ai sodako iraha kudu alus, iraha berkualitas. Wa anta sahihun sahih cik Nabi. Nalika anjeun jago ringkas loba pangabutuh keur pangabetah eta loba pisan. Ulah dika hatta idza balagatil hulqum sodako nalika nyawa dina tenggorokan eta mah goreng. Keur ayeuna keur jagja. Itu 10 salam janjina yurijuhu minadulu mati ila nur bi'idnihi wa yahdiyahim ila siratim mustaqim. Tanu terakhir mah kaopat nyata sifat Allah. Nyata huwa al-malikul qudusus salamul muhaimin. Lalu qadanu turun dina bulan Ramadan, Rasul bade ngawartoskeun dina Risbori itu iraha Lailatul Qadar turun. Kulantaran geus recok tanggal 23, 25. Rasul teh kandak-kandak hilaf patamisuha fil witri fil asrul awahir min Ramadan. Sok teangan dina bulan-bulan witir di bulan Ramadan. Ternyata witir itu oge cantang tu ganjil. Witir itu harusnya seueur nu kahiji gonewa atau tali ngabelasatkeun panah disebut oge al-witru. Al-Quran bisa ngadorong orang jadi lebih amat, lebih meningkat. Tah itu namina witru. Nu kadua al-witru mah taman anu kenceng anu tarik disebutna al-witru. Ulah kenawar kitunya salat bari nunutan, sodako alah kadang sing serius. Oge al-witru. Anu kadua al-witru mah memaksimalkan ikhtiar. Ikhtiar maksimalkeun. Oge al-witru. Terus oge kasampurnaan sifat sebut al-witru. Innallaha witru yuhibbul witra. Mikarsep kana witir. Oge witir itu sebaliknya tina genap. Rasulullah tuang korma witir. Aya salat witir miliki menta juara kesempurnaan hirup. Nepi ka iraha salamun dipasikeun ku Allah teh ka urang ngaliwatan malaikat tadi hatta matlail fajri nepikeun ka bijil fajar. Dina al-manar panjang lebar dijelaskeun. Matlail fajri teh sanes subuh nu beurangna arwi deui malaikat urang teh dibimbing deui henteu. Ceuk al-manar mah matlail fajri teh nyaeta jalma ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, ti bulan ka bulan, ti Ramadan ka Ramadan, ulah lepas tina Al-Qur'an. Ulah lepas tina bimbingan Allah Subhanahu wa taala hatta matlail fajri nalika fajar penghidupan. Ta ulah kapanguran padis doitnya. Da urang masuk kana YouTube-nya kembali nate, cek YouTube oge cenah kitu. Dina YouTube bahaya Lailatul Qadar turun nalika teu aya angin, haleungheum teu aya hujan, tah ayeuna mada ayeuna kitu teh bakal turun Lailatul Qadar. Simkuring nanya ka Profesor Prof jeung teh lamun di Bandung kitu kumaha lamun di Arab caang terus menang Lailatul Qadar. Lamun di Inggris keur hujan coba ngagebret itu turun Lailatul Qadar. Ulah tatanya ngeset teangan ku dirinya cenah kitu.
Dan ternyata itu hadisnya kurang dipertanggungjawabkan. Jadi Lailatul Qadar teh jalma nu bimbing ku Al-Qur'an setiap hari setiap saat. Bisa dengan maca, pahami, serta nu paling penting bisa ngamalkeunana. Jadi orang mudah-mudahan ulah lebaran teh nu kabayang teh piknik ka mana, duang jeung saha, duang di naon kitu. Menikane ka hiji hirup penuh kesyukuran. Nah, sabana urang maca kedua subhanallah, mudah-mudahan urang dibersihkeun tina perbuatan dosa. Alhamdulillah hidup penuh kesyukuran, syukuri apa yang ada. Sok istri tegerisan supaya orang bersyukur. Hayo we ieu mah mun ngaca goreng banget teh goreng keur mah goreng, digoreng ku sorangan bagi goreng. Alhamdulillah gitu. Sok minta anggaran ka salagisankan kinclong gitu. Da tipieu mah Ramadan kabeh bina iklan teh marake tiung gitu. Urang ulah katipu eta mah keur kenengan duit eta mah kitu. Subhanallah, mudah-mudahan orang bersih tina dosa. Mudah-mudahan orang hidup kesyukuran. Mudah-mudahan orang Allahu Akbar jadi gede. Tiba-tiba teh belat ngadeng wae gitu. Sok Bapak Jumahan kerek di mana? Di tukang, di hareup, di tengah. Tergantung pola pikir. Itu mah kebantung pilihan. Lamun protokol saya di hareup. Mimitina mah teu betah di hareup teh luak lip. Moal bisa nunutan rek sae tah Jumahan kudu jelas. Lamun 3 kali we juk di hareup betah, ka dituna bakal betah. Lah mending di tukang mah baru balik bae kumadinya. Kan eta balik boloho balik ini boloho balik belagung tah kitu. Tong dipiara atuh bodoh kitu nya. Tah mudah-mudahan orang bisa mibanda umur berkualitas, tingkatkeun pengamal urang dina nggoning saritana. Sakitu wae da katinya lagi saya koyagan anu kagigi anu kasisi nuduhkeun ieu jalma teh atawa capek yang kita sungguh capek tah kitu nya. Sakitu wae. Wassalamualaikum warahmatullahi